Begadang teh euweuh kopi, euweuh rokok, cing atuh meuli euy. Urang oge sarua teu boga duit. Nu kamari oge geus dibelikeun. Aha. Tapi urang boga ti lanceuk maneh. Lanceuk maneh titah nagih ka juragan. Kuduna mah ti kamari. Urut naon? Ah, biasa. Hayu ah. Kira-kira kira-kira Haji bakal mere mah. Insya Allah bakal. Ayo, ayo ah. Ji, salah kehed maneh teu apa? Itu ada itu lurus. Lah, ieu motor ti juragan. Bager-bager teuing juragan ka urang. Ah, deuk dielapan ah. Bruh. Iya, si Acil euy. Si Acil. Eh, si Haji euy. Aya. Rek naon maneh ka dieu? Ah, urang mah dek ka juragan. Sok atuh. Aya da juragan mah keur maca buku. Itu mangga. Ayo atuh. Ji. Salam Cil, aya naon Cil? Eh, juragan aya tamu. Saha? We, engke we buka heula ieu. Sok asup. Yo lebet. Oh, atuh salim. Mana teh? Saha Cil ya? Tamu teh geuning nu gawe ari Pak Haji. Oh, heueuh Cil euy, poho deui. Biasa haji mah Cil nya. Bakat ku loba pagawe jadi poho deui kieu. Teh si Amrin? Nuhun. Amrin, ieu si Joa. Oh, carager mana euy? Alhamdulillah. Di mana marana enak cari cing? Aya we sapopoe di lembur. Oh, oh mana teh kali teh rek setor duit kumaha? Sanes juragan. Abdi teh juragan keamanatan ku Mang Iwan. Oh. Si Iwan teh di mana ini teh si Iwan teh? Di Jakarta. Naon si kehed ke Jakarta cenah mentang-mentang di haji geus oh pegawean sakedeung oge a, sakedeung deui ge aya pegawean kira loba bakal ngedesak ka si Iwan teh. Dagang naon si Iwan ditu na? Biasa we dagang siomay. Aduh, si kehed paingan diarep-arep biasa sok jeung haji di dieu. Bruh. Ari maneh naon nu benerna ka dieu ye? Kieu saleresna mah juragan dipiwarang nyanak bayaran saur Mang Iwan. Heeh. Geus barudak teh sandi balalayar. Alah rek kumaha barudak teh raya ulin. Oke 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 oke. Ngarokok heula we nya nya. Cil, nyokot saya tuh Cil. Bersama jeung keur juragan ye. Oh, nya muhun. Ulah lila Cil. Siap. Ngarokok maneh? Maneh mah ulah ngarokok leutik keneh. Ya. Ya sok rokok. Ditampi juragan. Sok sok. Ieu juragan. Ieu keur maraneh ieu. Tah bener Cil. Entong loba-loba teh hiji ge kuduaan. Iya. Kotor gelas karunya pamajikan. Awas pae awas. Sok sok minum, lain racun. Ditampi juragan. Sok. Bener juragan katingali pelitna teh. Teh cai teh kurang keduaan dan mere hiji. Nganggap ka aing gaib beureun. Cil. Pulang. Eh, Cil, urang-urang nelpon heula ka pamajikannya. Nelpon heula ka pamajikan, Cil. Eta asbak di mana we? Cil, mana HP urang, Cil? Juragan. Iya, ye. Oh, alah ketutup we juragan. Ah, atuh bab aing poho deui. Cil. Halo, assalamualaikum, Ma. Dompet wadah duit di mana? Kantong. Oh, Cil di kamar, Cil. Kamar mana juragan? Itu kamar itu tuh. Cana kaina. Buka lain ditutup eta tadi. Nya we satu atosnya. Cana kaina. Tos. Assalamualaikum. Iya sanes juragan. Iya juragan. Nah, Cil berat euy. Enggak, udah. Nah, hari teh Cil. Waduh, terus. Ya kenceringan Cil duitnya. Iya, tidak. Angkat kecil ya banyak. Mai teh ka dieu teh anu bener rek nagih duit. Anu si Iwan. Si Iwan teh gawena teh 12 poe. Wayahna teh moal waka digaji. Teh si Iwan eueuh. Nya. Bae. Bae. Iya. Nya cek urang moal mere moal mere. Naon mah eta rewosan. Anjing kitu mah geus we. Buru ngarengke ku urang dibere duit. Pencetan urang buru ka dieu. Sok 11 sewang. Tunah larokona pareman. Sok buru. Kena hajina pindah heula. Hajina dinya ngagoler nya. Sok. Kada itu, kada itu, kada itu. Sok 11 sewang. Alah. Tarikan tuh. Mohon juragan. Nah, euy. Mana emang geus caricing mah di dieu nya. Pergi mencetan. Hey. Kieu euy mana mencetan. Si euy kalah moror. Oh no. Cil, Cil. Ieu juragan kelas sare. Bae antep. Sunat tibra ripuh urang dititahan wae. Geus satu hari kitu mah urang ge nu sare. Sok atuh urang rek ngampar heula. Harees di dieu mah. Antep ah.